Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna ala awliyaihi bisbagi na'amaihi wa zayyana lahum bangzal hidayati wa husna bahaihi wa wasi'a lahumul ata'a wa khafi'a altafihi wa hadahum subulas salam wa tala'iqa qurbihi wa unsa muraqabatihi wa musyahadatihi wa qaddasa arwahahum wa fataha alaihim baba dzikrihi wa ajlasahum ala kursi tauhidihi wassalatu wassalamu daiman ala khairi khalqi sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa hizbihi wa nusurihi ajma'in. Ma'asyiral ikhwan wal akhwat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Usikum wa iyaya bitaqwallah faqad fazal muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minasyaiton tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Wa qala innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ma min abdin yaqulu la ilaha illallah illa qala Allah ta'ala sadaqa abdi amma ba'du. Hadratul muhtaramin ashabal fadilah, para pemangku manaqib khotaman halaqah riyadah khalwat, wabilaula sesepuh sahibul wilayah Ibu Kuwu beserta reng-rengannya, Bapak Ketua MUI miwah reng-renganana al-mukarramin anu parantos ngalaksanakeun tugas kasucian jiwa, parantos ngalaksanakeun hikmah amaliyah anu rangkaianana nembe diikut-ikut sadayana, nu parantos nertibkeun waktu sahibul awqat al-mukarram, nu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, tambi tawassul mangkobat kalayan sadayana para donaturna, para pejuangna, ketua GMPS na reng-renganana LDTKN kum sadayana ikhwan wal akhwat dakirin dakirat nurau dihaplah mubarokah. Mudah-mudahan sadayana nu angkatna kalayan disarengan gerimis hujan, mudah-mudahan sadayana disarengan ku rupi-rupi anugerah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sing barokah kasehatanana, barokah rezekina, barokah keluargana sadayana, sakinah mawaddah warahmah, kalayan barokah kasabna, barokah ibadah taat dzikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun nyaeta barokah teh nikmat di dunia, nikmat di akhirat, langgeng abadi kenging pitulung Allah sama rahmatna. Hasallallahu maqasidana wa hawaijana min umuri dunya wal akhirah bi mu'jizatil Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-mukarramin khususon sahibul bait, sahibul maqasid, pentakmir ieu masjid, sesepuh DKM, al-mukarram sadayana reng-renganana anu di dari sadayana anu biasa ngabina ngadidik berbagai disiplin ilmu di masyarakat di masjid ieu ditakmirkeun di masjid ieu anu teu kinten dipibangga kalayan dipihormatna. Al-mukarram dan oge salah saya cucu ti Syekh Abdullah Barok, alhamdulillah aya nyerengan urang kalayan sadayana para pengamal pemangku manakib, Bapak Ustaz Yusuf, bapak-bapak anu sanes-sanesna anu teu disebatan hiji-hiji maklum teu acan uningna namina. Mudah-mudahan sadayana barokah sukses dunia akhirat. Daramang Bapak Ibu. Ieu pangaosan namina secara umum ka canar, secara khusus ka canar. Ada dimensi tabaruk, ada dimensi suluk gitu. Dimensi tabaruk bil barakah, tolabul ilmi, taklim di mana wae, di masjid mana wae, di madrasah mana wae, itu saya hamba Allah anu dapat karunia iman Islam ihsan. Terus sadayana semakin maju zaman, semakin mengkilap, semakin gemerlap, semakin betapa berat tantangan dan ujian kuda disampayunan ku urang. Margi 24 jam full, nu positif nu negatif aya. Kamana urang berlabuh, jeung kudu kumaha urang menyikapina. Maka ada dimensi dalam dinul Islam, ada dimensi setelah kita mengenal syariat, maka kita harus mengenal juga thariqat. Sebab dalam Islam ada 4 dimensi. 1 syariat, 2 thariqat, 3 hakikat, 4 ma'rifat. Itu hanya bahasa saja. Yang 4 ini adalah kualitas sebenarnya. Maka yang 4 ini tidak bisa dipisahkan satu sama lain. Jeung teu aya nu langkung penting, da sadayana ge penting. Syariatna penting, thariqatna penting, hakikatna penting, ma'rifatna pun penting. Ayana dina naon teh? Dina dinul Islam. Lain agama thariqah lain. Lain agama syariat lain agama hakikat, lain agama ma'rifat, agama Islam. Cuma di Islam aya syariat, cuma di Islam aya thariqat, cuma di Islam ada hakikat, dan di Islam ada ma'rifat. Sadayana eta mah maha penting. Itulah perspektif akidah sunnah wal jamaah. Kan kedah uninga heula. Naon ieu dimensi sok disebat thariqah teh akidahna naon? Nah, Bapak supada sunia, maka dalam dimensi syariat dan thariqat dalam dinul Islam kita memakai akidah sunnah wal jamaah. Yaitu sunnah wal jamaah eta akidahna. Lain akidah musabbihah nu dipake ku urang, lain akidah mujassimah, lain akidah mu'tazilah, lain akidah nu sanes-sanesna, tapi akidah dimensi sunnah wal jamaah. Insyaallah anu sae-saena sadayana aya di dinya. Sadayana aya dina akidah sunnah wal jamaah. Termasuk bapak sadayana, ibu sadayana, lamun dirangkeikeun dina bahasa rukun agama berarti 3. Aya rukun Islam, aya rukun agama Islam. Rukun agama sabariji? 3 uninga. 1 iman, 2 Islam, 3 ihsan. Nah, eta sadayana tetiasa dipilah-pilah. Urang sok kadang-kadang sering aduh mah. Mudah-mudahan Bapak Ibu pulan bin pulan ditetepkeun iman Islam, jangan kasebut ihsan. Tah eta teh lami kan ka kubur. Nah, bahkan bisa mencapai ratusan tahun. Padahal anu 3 eta dina umul hadisna aya. Naon umul hadis teh? Inungna hadis. Dina Sahih Muslim, dina Sahih Bukhari itu dikatakan umul hadis, nyaeta iman, Islam, ihsan. Anu parantos ditaklimkeun ku baginda agung habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng utusanana Jibril al-Matin.
Seakan-akan Jibril Al-Matin menanya kepada Muhammad sallallahu alaihi, padahal hakikatnya ta'lim minhu, memberi pelajaran dari Kangjeng Rasulullah, memberi pelajaran dari malaikat Jibril untuk para sahabat dan untuk umat Nabi Muhammad sampai akhir zaman. Eta ahbirni anil iman, gitu. Diwalarkan ku Kangjeng Nabi, iman ke Allah, iman terus. Nah, ahbirni anil ihsan, ya anil Islam, diwalar. Ahbirni anil ihsan, diwalar deui ku Kangjeng Nabi, anta abudallahu ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Anjeun kudu ibadah ka Allah seakan-akan anjeun ningali ka Allah. Lamun anjeun teu acan mampu merasakan asa melihat Allah, asa ningali Allah, atuh yakinkeun ku hate anjeun bahwa Allah Maha ningali ka anjeun. Tos tetiasa di beda-beda. Terus aya istilah sebatan torikot. Nah, bilih asing. Lami eta terkubur. Lami dianggapna torikot itu aliran. Dan dianggapna aliran rada miring ka dituna gitu. Tapi lami. Padahal torikot itu adalah untuk menghantarkan semua dimensi syariat. Salatna, hajina, umrohna, puasana, zakatna, torikotkeun supaya kamana? Supaya dugi kanu dituju nyaeta kamana? Yartakil abdu ila hadratil qudsi, supaya sampai terangkat sampai ke hadirat Allah. Kunaon? Kalimahna la ilaha illallah. Tos uninga akang eta mah kabeh ge mun uninga sadayana ge sareng sae da dikrul hasanah nu ngaoskeunana sae nu diaoskeunana sae da kalimah thayyibah, kalimah tauhid. Tapi kan kadang-kadang urang sok culog tinggal igel. Sering urang ngucapkeun kalimah la ilaha, tapi kadang-kadang teu acan nyambung ucapan jeung ingetan. Sok aya kan gitu laras. Sering urang ngucapkeunana la ilaha illallah, la ilaha illallah, tapi hate gentayangan. Jeung gentayanganna eta terbawa waham, hayalan, sangkaan, ilusi, imajinasi, jeung teu bisaeun balik deui ka mana urang kudu balik. Maka hayalannya mengembara terus ngapruk ka ditu ka dieu. Mulai tina dikir la ilaha kata ala pembagian senek datang geus mulai kan ngaprak hate. Laras la ilaha mulai jeung naon eusina la ilaha illallah tempe no gitu la ilaha illallah piraku teu make daging la ilaha illallah tuluy gentayangan itu namina dikir adat. Dikir adat eta mah kadang-kadang sok kuat keneh adat daripada obat. Maka bakal kemana bahayana? Bahayana nyaliarakan setiap pengibadahan. Di bawah sholatnya sholat adat. Mesti sholat nage. Begitu takbiratul ihram lamun suruh ilmu syariat ilmu fikih mah. Ari sholat teh naon? Muftatahatun bitakbiri wa muhtatamatun bitas limi anu dikawitan ku takbiratul ihram diakhiri ku awe salam. Cik salat urang salat adat apa salat ibadah? Urang raraoskeun ku urang muhasabah bersama-sama. Usolli fardhul isya'i arba rakaat mustaqbilal Ka'bah ma'muman lillahi ta'ala. Allahu akbar. Dipeureum-peureum soca ieu hayang merasakan eksistensi akbariyah Allah dina ruh jeung jiwa. Tapi nu kuatkan imajinasi ilusi yang telah mengendap dari berapa kita umur hidup di alam dunia ini. Semuanya daya tarik menarik kita terkalahkan. Ingat pantai, ingat gedung, ingat mobil, ingat istri, ingat kabeh aya di dinya. Maka begitu Allahu akbar dibeuntakeun teh brayu di hareupeun jajaran urang gae jeung aya-aya di we nu make tulisan bajuna hadiah Ajinomoto dibaca pas sehat basakan Qur'anna pas sehat inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal tapi hate nya kunaon si eta wae nu meunang hadiah teh ari aing rek iraha tuluy nu dibaca mah eta Fatihah dibaca baik tajwidnya bagus
menghadap kiblat benar sesuai perintah Allah, fawalli wajhaka syatrul masjidil haram, benar. Tapi hate moal aya nu wawuheun, hate bohong jeung jujurna mah daiwalti diri nu boga diri leres Bu. Tah urang sadar sok urang sasarengan ngaku leres sok aya peraosan kitu urang teh batur mah teu apalkeun nya ari sok aya kitu teh eta teh panyawat sae atana piawon. Lamun cik bahasa urang Sunda mah nu kitu teh badan ning hareup ati mungkir. Lamun cur bahasa Arabna naon nu kitu? Badan ning hareup ati mungkir. Cur Arabna naon? Munafik. Jadi teu nyambung-nyambung. Mana mungkin bener seperti lamun dina sato naon nempo sok ibu ningali dina sato naon? Keuyeuk. Nya ari padon ka hareup ari leumpang higir keuyeuk. Tak meureun salat urang ge lamun masih keneh kitu mah eta teh di alam malakutna mah sigana mah keuyeuk we ngagolonggong. Itu leres. Tah keur da ieu mah nyangka ka sasaha urang sadayana keur ngamuhasabah istilah tasawuf mah mengevaluasi. Lamun teu ku urang di obatan ayeuna, lamun teu ku urang di lanongan ayeuna atuh dipariksa mungkar nakir teh kaboboran. Kadodoran, abot. Begitu ditanya man rabbuka, siapa Tuhan? Dan teu pernah wau hatena ka Allah, maka mesti salah jawabannya, simpang siur. Tapi lamun geus ngawajawab ayeuna ka anjeunna, da urang wajib uningan lagi ayeuna keur di dunya. Da diwajibkeun wiridan, wajibkeun maca Quran, wajibkeun salat, wajibkeun puasa teh ayeuna, lain engke. Tatkala ngajawab ayeuna, ngajalankeun ayeuna, insyaallah salamet di barjahna, amin. Salamet di barjah, salamet di mahsyarna, amin. Eta insyaallah. Naon kuburan ieu na hirupkeun heula. Tatkala hirup zikir, istilahna dalam thariqah ada zikir jahar yang diucapkan la ilaha, ada dzikir hobi yang diingatkan, berarti ibu sudah menghidupkan kuburan yang ada dalam jiwa ibu. Naon kuburannya? Kubur. Naon? Qulubul ahrar. Hati yang merdeka itu adalah kuburul asrar. Maka jadi kuburan rahasia. Rahasia saha? Rahasia ibu. Rahasia ibu sareng saha? Rahasia ibu sareng gaduh ibu. Allah. Teweleh bebeja, keur dagang bebeja, keur tani bebeja, keur bingung bebeja, keur bungah bebeja, hirup. Kudu dipelakeun eta. Surut ulama-ulama thariqah mah namina benih kalimah tauhid, benih kalimah takwa dalam qalbun, ruh. Maka akan memerdekakan hamba di dunia dan di akhirat. Amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Eta pribados ge ieu teh da keng widi bantu nyarioskeun kieu teh dipasihkeun widi ti pangarsa saya Ahmad Sohibul Wafatajul Arifin radhiyallahu mursyid urang sadayana. Mudah-mudahan urang diangkeun ku mantena, diangkeun ku Syekh Abdul Barok, diangkeun ku Syekh Tolha, diangkeun ku Syekh Tib Sambas, teras dugi ka Syekh Sultan, teras dugi ka Rasulullah. Itu namina thariqah. Kartos thariqah maya silsilahna. Kunaon akang kita peryogi gitu silsilah sabab lah kita pakai silsilah biasana watak manusia masuk loba bohong, ngaku-ngaku ngarang kadituna anu akhirna ngarekayasa. Maka kadituna membangun yang benar tapi dengan cara pasidnya, pasid buah-buahna. Maka lihat dulu. Jadi dalam thariqah memberikan ilmu dalam disiplin ilmu thariqah harus ma'dunan, yaitu berdasarkan izin dari mursyidnya terus. Mudah-mudahan abdi sareng bapak ibu sadayana karena leres widi dohir batin marantena, amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Itu dikir ibadah. Lamun kadituna dikrul mahabbah. Pelakeun we dikir hopi dina kolbun ibu, dina kolbun bapa, maka akan menghanyutkan ketauhidan ibu, akan menghanyutkan ketauhidan bapa. Sabab hirup moal pisah ti dua rupa, rek nu kaya rek nu miskin, aya bingung aya bunga. Leres Pak? Mesti rata eta mah. Sedengkeun bingung jeung bunga teh da urang teh tetep
teu bisa nyingkahan. Lain kudu diusir, lain kudu di itu, lain kudu dia, tapi kudu dijembatani, dihantarkan bahwa itu ada etos kerja kita sebagai hamba. Harus mampu mengisi antara bingung jeung bungah teh kudu dipake ku sifat hamba. Hamba pertama harus masakeun butuh mungku Allah. Atuh hari butuh ku Allah kudu eling ka Allah. Maka tatkala ibu dikir ka Allah dina hate ibu bari badan ibu mah berupaya, berikhtiar, syariatna dijalankeun, thariqatna dilempangkeun, ma'rifatna, maka kenal ibu ma'rifatul ma'bud qoblal ibadah, indal ibadah, ba'dal ibadah. Jadi paham geus diajar dikir anu eta nu dihirupkeun ku hate jeung nu diucapkeun jadi paham. Ma'rifatul ma'bud, mengenal ma'rifat teh, ma'bud nu diibadahan. Kunaon matak diibadahan? Nya da sabab anjeunna nu nyiptakeunana, jeung anjeunna nu merintahna, jeung anjeunna nu ngaturna, jeung anjeunna nu maha memilikina, jeung maha menentukanna. Bari teu kena undang-undang anjeunna, da maha kawasa, maha bebas. Tidak satupun yang bisa menyertai dia, dan tidak satupun yang akan mengimbangi dia, karena dia absolut dan sempurna, abadi lagi. Siapa? Allah. La ilaha illallah. Hirup penahat aya detak jantung dihirupkeun. Dalam teu hate hirup mah keur dagang serba salah, ngaliwat ka imah nempo pamajikan camerut. Ari datang ka imah deui teu kabenerkeun tadi rek turun keluar. Jojodog anger di tengah imah katajong deui aya-aya. Geus katajong hate keur poho ka Allah mah amek-amekan kan. Goblok sia ngahalangan di jalan disepak deui padahal teu boga dosa jojodog teh. Kunaon amek-amekan kal kaman meuni? Sabab hate poho. Tajong kadua kalina beuki nyaan ripuhna, nyeri kan? Leres katilu kalina dibebetkeun di ruksak pas butuhna isuk rek diuk deui kan nyieun kupak-pak deui atawa wanita geus ngarugikeun unggul. Di antara itu sekelumit yang kecil aja akibat lupa Allah, tidak punya pegangan, tidak ada integritas diri. Kamana atuh nya balik ka dinya bingung. Da mal bisa teu bingung da urang mah anu ngabingungkeun jadi bingung. Sing keur teu boga persoalan oge ibu teu bapak keur teu boga persoalan itu ieu datang bingung mah bingung leres Bu. Sabab Allah kagungan asma Qabib anu ngarupakeun wayahna da Allah maha sagala-galana. Ka mana sangkan solusina sangkan lega deui da Allah ge kagungan nami Al-Batsi nu maha ngalegakeun kadinya hirup eling kanu gaduhna teu akhirna teu kadinya. Jadi insya Allah ada solusi. Tatkala istri dengan suami, anak dengan orang tua balik kadinya solusinya. Kan tenan zaman enon semakin mengkilap, menggemerlap tina zaman manual ayeuna geus zaman milenial. Lamun teu boga pangbalikan nu abadi ka mana, bingung, capek. Bapak teu boga dosa itu teu boga dosa anakna ditanya. Nu lain-lain capek kan kamana ya kudunya lindung kamana urang balik pafiru ilallah balik ka Allah qalbuna bra usahakeun sakamampuan urang rek dagang rek tani rek ikhtiar rek dokter rek para ajengan rek naon ikhtiar ngan teu panasaran sabab hate teu pisah jeung nu bogana. Akhirna ibu bingung jeung bungahna ku Allah dalam catatan ilmu Allah, dalam catatan malaikat Allah bahwa ibu bapak abdun muwahidun, hamba yang bertauhid kepada Allah. Amin. Itulah keabadian dan itulah hamba yang akan diabadikan mendapat surga Allah. Amin. Dan itulah hamba yang benar-benar akan liqa bersama Allah. Itulah dzikrullah. Jadi dzikrullahi akbar, eling ka Allah teh akbar, lain leuleutikkan. Kunaon akang make disebut akbar? Lamun istilah ilmu kimia naon? S dan T. Daya kapasitas tak terhingga. Karena apa akbar? Tak terhingga. Karena dengan dikir ibu kepada Allah itu dzikrullah, yang ingatnya Allah pada ibu. Jadi akan menyampaikan ibu menuju hadirat Allah kepada pemiliknya. Kunaon kitu lamun ku urang sorangan lempang ka Allah caduk mumpuk haram lempak mal pernah panggil mal pernah nepi
sehebat apapun kualitas ilmu kita, sehebat apapun kualitas kepopuleran kita, sehebat apapun kualitas kekayaan kita, segala bentuk yang Allah berikan, karena itu milik Allah. Lalu kita mempowerkan itu semua, walau takallapa, walaupun adu belajar hayang nepi ke Allah, tapi kita tidak menyandar dengan Allah, maka hanya bermain di alam mulki. Alam mulki naon? Alam iya kemanusiaan. Kurulin we. Nya bermain di alam mulki alus cik tetangga cik baraya, hebat. Tapi eueuh nu nepi ka Allah hiji. Sabab apa? Karena menggunakan kapasitas makhluk. Tatkala kita menunduk, terus merenung, hudurul qalbi, hadir hati ingat Allah, menyerah hanya Dia segala-galanya, kita melaksanakan syariat, hakikat kita tembuskan, makrifat kita tembuskan, maka itulah waktu itu juga itu hamba sudah di sisi Allah. Amin. Maka jauh tak terhingga, tapi dengan pencapaian kapasitas tak terhingga, maka sudah pada saat itu juga sudah sampai. Maka la ilaha illallah teh hikmatul kamilah. La ilaha illallah teh hikmah yang sempurna. Biha ku ngucapkeunana ibu kana la ilaha, bapak kana la ilaha, yartaqil abdu ila hadratil qudsi, terangkatlah bapak dan ibu itu di waktu mengucapkan itu. Apakah ibu di waktu hadir hati itu, di waktu dagang, di waktu di kebun, di waktu di pasar, di pesawat, di mobil, di kapal, di mana saja, tetap ibu itu sudah di sisi Allah ruhnya. Amin. Karena dikrullahi akbarnya, bukan karena ibunya, bukan karena kayanya, bukan karena hebatnya, bukan karena apapun. Karena semuanya yang selain Allah itu akan membuahkan dengan diakhiri hanya limbah belaka. Yang semua bukan karena Allah hanya diakhiri dengan sampah-sampah industri belaka. Tapi semua yang ada di dalamnya karena Allah kekal abadi. Itulah dzikrullahi akbar. La ilaha illallah. Lain kabatur, ieu mah keur nyeksekan diri urang. Maka makana lillah yabqa. Apa-apa yang di dalamnya ada karena Allah yabqa, kekal. Wa makana fi ghairillah, apa-apa yang di dalamnya tidak ada unsur karena Allah yafna, mati, hanya limbah belaka yang diakhiri hanya dengan kekecewaan. Naudzubillahi min la ilaha illallah. Itulah diantara sekelumit ilmiah dzikrullah, dan semua ilmu dari sana. Maka dalam mukadimah para ulama, para kiai suka kan membacakan mukadimah, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Maha suci Engkau ya Allah. Subhanaka la ilma lana, tidak tahu kami semua, tidak akan pernah tahu kalau Engkau tidak memberikannya, kalau Engkau tidak mendidiknya, kalau Engkau tidak mengasihkannya. Illa ma 'allamtana, kecuali apa yang Engkau ajarkan padaku. Maka dengan dzikrullah itu apa kesananya? Biha, dengan mengucapkan la ilaha, ibu, bapak, dengan hudurul qalbi ma'allah, hadir hatinya ingat pada Allah, berarti khalisan min nafsihi, berarti keluar daripada keikhlasan. Maka waktu itu juga ibu mendapatkan wa yatalaqal ilmal laduni minal aliyil a'la. Wa yatalaqal ilmal laduni, Allah sendiri yang mendidik ibu di waktu itu. Allah sendiri yang mendidik bapak. Yang dikatakan ilmu laduni, yang dikatakan inspirasi, ilham, bukan wahyu. Kalau wahyu sudah ditutup oleh kenabian nabi, yaitu nabi akhir zaman, habibana wa nabiyana Muhammad. Tapi satu dari 46 mimpi yang benar dikasihkan dari pendidikan yang benar yang langsung dari Allah. Walaupun satu dari 46 dari kenabian tetap ada. Tatkala lagi hamba benar-benar mengimplementasikan kalimat tauhid la ilaha illallah, hidup hati, maka ibu akan mendapatkan petunjuk langsung dari Allah. Akan kenal bahwa ini haram, akan kenal bahwa ini halal, dan kuat keyakinan itu. Akan kenal bahwa ini adalah orang-orang yang sedang mendekat kepada Allah.
bahwa ini adalah tempat-tempat yang menunjukkan kemahabenaran Allah dalam kolbunnya. Wa yatalaqal ilman ladun minal aliyil a'la. Allah sendiri yang mendidik ilmu laduninya dari dan Allah yang maha a'la, yang maha tinggi, tak tertandingi. Dalam arti tinggi derajat segala macam. Bukan dalam arti jihad tinggi itu ya, awas. Karena Allah itu tidak di bawah, tidak di atas, tidak di pinggir. Tapi pinggir, atas, bawah itu semuanya milik Allah, gitu aja. Nah, logika tauhidnya. Nah, setelah itu maka falau alima al kafiru, kalau seandainya orang-orang kafir tahu oleh Allah dikasihkan apa yang dirasakan oleh ibu, apa yang dirasakan oleh bapak, ketauhidan kepada Rabb bapak, Rabb ibu, yaitu Allah kasihkan juga kepada mereka yang jauh di sana misalnya. Apa? Bisirri la ilaha. Falau alima al kafiru, kalau seandainya orang-orang kafir itu tahu bisirri la ilaha illallah, kepada rahasia la ilaha illallah, maka farro billah, tidak mungkin kufur pada Allah. Jadi kita syukur pada Allah. Mudah-mudahan kita selalu diberikan hidayah taufik oleh Allah. Amin. Dan mudah-mudahan setelah Allah mengasihkan dzikir pada kita dengan sama-sama belajar melalui metode thariqah yang kita amalkan, qadiriyah wa naksaban dia, mudah-mudahan Allah mengabadikan kita dalam ridho dan rahmatnya, amin, dalam berkahnya. Dan mudah-mudahan kita tidak dipensiunkan dzikir, amin. Kalau dipensiunkan dzikir, setan yang cekakakan, syaitan yang gembira luar biasa. Karena manusia berarti kalah perangnya. Karena apa? Karena syaitan itu tugasnya supaya orang tidak dzikir, menelancarkan manusia, mempelesetkan manusia. Sedangkan manusia senjata untuk mengalahkan setannya itu yaitu dzikir. La ilaha illallah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau dipertemukan oleh Allah yang Maha Kuasa, sehingga dipertemukan iblis itu, yaitu ngajirin nucik bahasa Sunda di depan Rasulullah. Lalu Rasulullah bertanya, siapa kamu? Dia menjawab, aku iblis. Kata iblis, oh kamu iblis. Iya. Bagaimana kamu menggoda umat-umatku? Aku menggoda umat-umat kamu. Akhlaqtun nasa bidunubi. Qala iblis, akhlaqtun nasa bidunubi. Aku menghancurkan umatmu Muhammad. Aku akan menyesatkan umatmu itu adalah merusak umat kamu itu dengan berbagai dosa. Tapi kamu bagaimana oleh umatku? Aku rusak sampai buka rahasia iblis. Wa ahlakuni, dan aku hancur oleh manusia dengan apa? Wa ahlakuni bila ilaha illallah, dengan la ilaha illallah, wal istighfar, dengan la ilaha illallah dan istighfar, aku hancur. Maka kalau aku tahu orang ini akan belajar dzikir, orang ini sedang belajar dzikir, cara-cara tadkiyat, kalau dia tidak berzikir, maka aku terus berbagai macam cara untuk menghibur dia, untuk memasukkan pengaruh-pengaruh kepada dia, bahkan supaya gerakan dan ikhtiarnya itu menyangka bahwa dia itu mendapatkan petunjuk hidayah, padahal dia adalah tertipu, supaya dia tidak mengingat Allah. Itulah teknik iblis. Mudah-mudahan kita diselamatkan, amin. Bihaqqi la ilaha illallah. Satu, kembali kepada asal. Satu, dzikir adat. Dua, dzikir ibadah. Tiga, dzikir mahabbah. Empat, dzikir ma'rifat. Dzikir mahabbah kalau sudah ini mahalul ma'rifatnya dihidupkan. Karena ada kolbun dalam jiwa kita. Kolbun itu apa? Mahalul ma'rifat, tempat ma'rifat pada Allah. Lalu naik, masuk lagi. Dzikir itu akan bergerak sampai kepada ruh. Dan ruh itu tempat apa? Mahalul mahabbah, tempat mahabbah. Dari ruh, dzikir itu semakin diamalkan, semakin terus tenggelamkan, maka dzikir itu akan naik sampai ke sir. Kalau sudah di sir itu wilayahnya mahalul naon? Kalau sir, mahalul musyahadah, tempat musyahadah.
menyaksi kepada Sang Pencipta, menyaksi kepada segala sesuatu yang kita lihat, yang kita dengar, itu semuanya adalah kemahabenaran adanya Allah. Itu sudah disir, tapi biar bertahap dulu. Sekarang yang akan ditanamkan di mana? Di kolbun, yaitu hati ataupun jantung ruhani. Kalau hati secara lugat itu ya salah juga, karena hati itu kan kibdun, muannasnya kibdatun. Kalau jantung di sini kolbun, tapi mau mengatakan hati ataupun mengatakan jantung ruhani, maksudnya adalah itu dimensi abstrak yang bersifat ruhaninya, yaitu yang ada dalam setiap manusia, yang itu harus diisi dengan makrifat kepada Allah, dengan kalimat tauhid. Kalau itu dibiarkan, manusia itu selalu menjadi bulan-bulanan syaitan. Kalau sudah bulan-bulanan syaitan dan nafsu, yang akhirnya manusia itu kewalahan. Dan kalau sudah kewalahan, tidak pandang bulu apakah orang pintar, apakah orang kaya, apakah orang miskin, apakah orang populer. Kalau sudah hidup ruhnya diperbudak oleh nafsu dan syaitan, maka akhirnya kewalahan. Kalau sudah kewalahan, ya udah, sudah tidak berdaya ilmunya itu. Kalau sudah kewalahan, tidak berdaya jabatannya itu. Kalau sudah kewalahan, tidak berdaya kekayaannya itu. Kalau sudah kewalahan, tidak berdaya kepopulerannya itu. Hanyut dalam buayan syaitan dan nafsu. Maka tatkala ditanamkan ruhnya dengan kalimah tauhid, kalimah takwa, kalimah miftahul jannah, kalimah la ilaha illallah, dihidupkan dalam kolbun ibu, maka dia akan terus berjalan, memproses. Pertama, orang yang sudah belajar zikir, Allah anugerahkan kepada hamba bahwa dia itu tahu lupa. Oh, ternyata sholatku lupa. Oh, ternyata zikirku tadi, doa-doaku, baca-bacaan itu kelantur, lupa. Nah, itu sudah isyarah dari Allah bahwa ibu sedang mendapatkan bimbingan dari Allah. Amin. Tahu lupa. Kalau kita dulu tidak tahu, kita lupa. Yang penting udah sembahyang, yang penting udah zikir, udah aja. Tinggal mana bonusnya, mana upahnya gitu kan. Biasanya kepada Tuhan nuntut upah kan. Puasa 3 hari nuntut upah, zikir 4 kali menuntut upah, merasa eksklusif diri kan, merasa hebat, merasakan kita sudah berjasa di hadapan Tuhan. Padahal semuanya itulah kasih sayang Tuhan. Tapi kita dibalik fakta kepada Tuhan, mana upahku dari zikir tadi, mana upahku dari sembahyang tadi, begitu kan? Nah, jadi inilah yang suka membolak-balikan fakta orang yang lupa Tuhan. Mudah-mudahan kita diberi kekuatan membuktikan sebenar-benarnya hamba, yang hanya kepada Tuhan kita menghamba, hanya kepada Tuhan kita berharap dengan ridho dan rahmatnya. Amin. La ilaha illallah. Itulah wilayah thariqah ya Bu. Kan wilayah dari kemarin kita misalnya puasa boleh, zikir boleh, tapi hanya sebatas puasa gantar lah istilahnya. Zikir gantar, doa-doa gantar. Tatkala butuh urang ge make gantar teh ngajul jamu, geus balik metuna gantar di mana. Tatkala butuh urang zikir teh 50 kali, 1000 bahkan tuh. Dikabul, teh dikabul kukul tuh. Dikabul, geus dikabul mah geus poho deui tar diamalkeun deui, gitu kan. Nah, inilah permainan. Maka itu kategorinya baru dimensi ibadah, merasa kewajiban sholatnya itu, merasa kewajiban zikirnya itu. Tatkala sudah masuk kepada ranah mahabbah, maka zikir itu akan menghantarkan cinta kepada segala sesuatu hanya karena Allah. La ilaha illallah. Enak kan? Mudah-mudahan Allah bimbing kita semua. Amin. Mari kita sama-sama belajar zikir dengan zikir yang diucapkan kalimahnya la ilaha dengan metode thariqah qadiriyah wa naqsabandiyah. Zikir yang diucapkan disebut thariqahnya qadiriyah, yang diingatkan naqsabandiyah. Mari kita mukadimah dulu ya. Saya dulu, Bapak dan Ibu mengikuti. A'udzubillahi ling urang ka Gusti. Saha pangeran urang sadayana? Saha nu maha kaya raya? Saha nu maha abadi? Saha nu maha gaduh dunia akhirat? Saha nu maha menentukan?
teu aya deui hujan iwati kadinya nyagara sakabeh perkara. Maka bidawah Allah summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Nya ka kaula ngamuara segala perkara, nya ka kaula tempat pembalikan segala perkara. Mugi balik ku rahmat anjeunna amin. Mugi uih ku ridho anjeunna amin. Mugi uih ku berkah anjeunna. Itulah kapasitas tak terhingga. Maka Kangjeng Nabi saat nalkin itu kan doa. Kumaha doa Kangjeng Nabi? Allahumma innaka ba'astani bihadhil kalimah. Pidato Kangjeng Nabi sabada nalkin bilih teu nyangka teu aya kitabna nalkin. Ya kitab Anwarul Qudsiyah itu diantawis. Allahumma ya Allah innaka sayaqtasna Gusti ba'astani ngutus abdi bihadhil kalimah ku ieu kalimah. Karena Gusti ngutus Kangjeng Nabi teh maksudna mah supaya ngadugikeun maha benarna Allah la ilaha illallah. Kan Gusti mah kawasa 1000 teh kan Gusti mah maha sagala-galana tinggal kersakeun we sadayana muhun da Gusti mah gaduh keputusan sagala-galana kan ieu mah cara Gusti romantikana Gusti indahna Gusti pokokna maha sagala-galana. Nah alhamdulillah ibu bapak abi mudah-mudahan teras ieu widi kabagian ti Allah amin. Eta karunia Gusti padahal Gusti mah sakendakna yaf'alullahu may yasha wa yahkumu may yurid. Ari namina Allah anu maha kawasa maha al-jabbar maha al-qahhar maha sagala-galana. Naon yaf'alullahu may yasha midamal Allah sakersana ek ngimankeun rek ngapirkeun malah anu ngademo ka Allah kumaha wae da kersa di anjeunna. Tapi urang alhamdulillah Allah ngahaturkeun kersana urang iman amin. Alhamdulillah. Allahumma innaka ba'astani biadil kalimah wa amartani biha sareng marentah Gusti ka abdi teh biha ku ieu kalimah ku kalimah la ilaha illallah. Jadi Allah ngutus Kangjeng Nabi teh karena la ilaha illallah Pak. Allah ngutus Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Hud karena biha la ilaha illallah. Karena la ilaha illallah. Wa wa'adtani alaiha al jannata wa wa'adtani sareng parantos janji Gusti alaiha kana maparin imbalan ganjaran karunia al jannata ka surga nyaeta karena kalimah la ilaha illallah. Jadi bahasana wa wa'adtani Gusti parantos janjikeun ka abdi alaiha karena kalimah la ilaha illallah teh al jannata yen abdi sadaya lebet ka surga amin. Wa innaka la tukhliful mi'ad wa innaka sareng sayaktusna Gusti la tukhliful mi'ad nu teu jalir janji moal jalir janji Gusti eta janjina mesti terjadi. Mudah-mudahan Allah telah rahmat kuridon dihaturkeun ka urang sadayana amin. Summa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teras ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ubsyiru ikhwan ahwat muslimin muslimat sahabat-sahabat kaula Rasulullah kitu bahasa lamun bebas nama ubsyiru sing baru ngaharanjeun kabeh fa innallaha ta'ala saur saya teh saur Kangjeng Rasul sanes Nabi fa innallaha ta'ala sayaktosna Allah subhanahu wa ta'ala qad ghafara lakum. Naon qad harap tahqiq ghafara fi'il madi. Jadi bahasana fi'il madi nya nu geus dipigawe. Jadi judul nama Allah tos ngahampura ka aranjeun mudah-mudahan amin. Fa innallaha ta'ala qad ghafara lakum sayaktosna Allah subhanahu wa ta'ala parantos ngapunten anjeun. Jadi tinggal syukur ka Allah. Nuhun Gusti abdi dikir-dikirkeun. Jadi lamun suruh bahasa pede nama bahasa bebasna Bapak begitu dikir ikhlas langsung dikir maka semua dosa diampuni oleh Allah. Itu kehendak Allah, itu karunia Allah, jangan dibatas oleh logika kita. Kehendak Allah, Allah itu maha, kalau maha itu tak terbatas Pak. Dengan mengucapkan Bapak Allahu Akbar la ilaha Bapak mendapatkan ampunan Allah, itu prerogatif Allah, tidak usah demo kita.
Alhamdulillah. Sehebat apapun dosa kita, datang kita kepada Allah, pemilik ampunan, ya mesti mengampuni Allah. Karena Allah berfirman, lau jaa qailun la ilaha. Kalau seandainya orang mengucapkan la ilaha, kalau seandainya datang orang yang mengucapkan la ilaha illallah, datang pada siapa? Pada Allah. Bikurbil ardi dunuban, dan membawa dosa lagi sagede imah, dosanya sagede mobil, tapi dosa lagi bikurbil ardi, sabesar saage bumi, ti masrik ka maghrib, dibawa ku ibu ku bapak ku abis, tapi dongkap ke Allah nu gadukna. Bari ngucapkeun la ilaha dina hartos ngucapkeun ingetan perasaan praktek mah enggak eta mah penafsiran lobana mah. Kan suruh bahasa eta mah dengan mengucapkan kalimah la ilaha mah jabarkeun penafsiran mah. Bebas. Tapi jangan dibuang asal kata kalimah kul atau wakola. Bikurbil ardi dunuban la ghafarallahu lahu dalik saur Allah mesti kaula ngampura ka eta hamba. Amin. Anu datang ka kaula bari ngucapkeun la ilaha illallah. Ulah goyangnya, ya mudah-mudahan ulah bengkok sin mah deui mudah-mudahan. Abi doakeun ku ibu amin. Ulah bengkok sin mah. Kadang-kadang jalma nu ngalogodaan ngalelewaan jadi nu teresep jadi nu kitu nu kieu teh mawa kitab puluhan ribu nyarek dikir ngagugukan mawa kitab misalnya mawa berbagai disiplin ilmu tapi nyarek dikir la ilaha illallah atau rek tuluy dikir tuluy keun dikir mah Allah nu disebutna ku ibu kan Al-Qur'an nu ngajaminna Allah nu ngajaminna insyaallah. Ari nu loba giuda gitu ieu bagdi jeung kalah hingsienan atawa kalah camurut nyewa jeung sabangsana teh puguh dalilna nyarek dikir. Sur Syekh Junaidi Al-Baghdadi rek ngadalilan jelema sangkan ulah dikir eueuh dalil. Justru nu boga dalil mah dikir. Amin. Jadi ulah ti mana dalil akang ti mana kabeh dina kitab-kitab dalam Islam semuanya intinya harus mengingat Allah. Dzikrullahi akbar la ilaha illallah. Nah, ieu kitabna Anwarul Qudsiyah. Ieu mah ti pangersa kapungkur. Di tahun 80-an Nabi pasian kitab ieu Anwarul Qudsiyah, Tanwirul Qulub, ti mantena teras deui Sirrul Asrar, teras deui kitab Miftahus Sudur tos kandengan sareng kitab At-Tasriq ila Baitil Atiq. Timanten sok korehkeun segera sok korehan. Ya Allah. Aya ieu dina kitab ieu ngabubungah ka ibu ka bapak. Lamun naroskeun ibu ari padilah dikir teh atuh sakumaha geuning dina padilah doa nu sejeun atawa naon we amal sae kan sakitu ke gedung di surga sakitu kan sok aya nya berbagai lamun ieu dikir diwartoskeun padilahna. Tatkala ibu tadi ingat Allah, detak jantung ibu murni ingat kepada Allah, maka tuwazinu sakolain ngimbangan ibadah jin jeung manusia sadunia. Jadi berarti ngimbangan ibadah jin jeung manusia sadunia ibu sadetak jantung, tapi hirup hati ibu ingat Allah jeung ibadah jin jeung manusiana nu eueuh etaan gitu. Ari jeung nu akur aya mah eta mah jadi kudu loba bonus nya draw kartos eta dibandingkeunana saking ku agung-agung. Nu kadua dzikrullahi akbar teh lamun Allah ngawalungsurkeun qabulna ku berupa materi sakumaha nu dibrambakeun ku kamanusiaan intan berlian emas permata jeung nu lain-lain atanapi berupa mahligai indah gedung mewah mobil mewah eueuh tempatna dunia moal cukup entos nikmati dikir keur ngaabadikeun ibu di hadapan Allah. Amin. Eta agungna dikir teh kan urang teh balik ka ditu teh lain ku 1000 tahun kan urang teh kuih ka ditu teh lain ku 100 tahun tapi khalidina fiha abada
salamina ari bekelek nang urang loba bohong urang mah salatna ge leres loba bohong dikirna loba bohong ngaduana tapi tatkala urang keukuh nyandar ka Allah nu gaduhna Allah nampi kulomatna eta bakal abadi amin. Takilin berarti ulah sholat kade bisa salah ngarekamna ieu bisa nyangka ulah zakat sanes eta mah ibadah syariat kewajiban urang nganu nganepikeunana sholat zakat puasa ibadah haji kabeh oge eruhna mah dzikrullahi akbar sabab dina dzikrullahi akbar ikhlas bakal muncul muraqabah bakal muncul ari teu inget ka Allah rek ngaku-ngaku ikhlas rek kumaha ikhlasna leres Bu ibu ngaWA ka putra bapak nelpon ka putra inget heula atawa ngaWA heula moal bener WA lagi ka mana meureun ngaconya ari teu aya inget heula malaras mesti dina pikir ibu ingatan bapak mesti ngeleket heula emut ka putra laras hayang ngaWA ka budak teh ujang damang bageun assalamualaikum ujang damang kade tepat hilap kade dikir hilap kitu eta teh abadi Bu amin amanah ka putra urang ulah hayo heuh nyakeun tos meser itu tos nornya jadi tah sakali-kali salat kade lali ujang dikir kade eta mah abadi Ibu sabab unsurna dikrullah di jerona amin la ilaha illallah dua jadi wadah ti mana akang dalilna eta kanina kitab Iqodul Himam aya cik ulama-ulama sufi mah ulama-ulama tasawuf mah tapi hadis qudsi pidahu Allah eta ge la yasa'ani as-samawati wal ard teu nyukupan langit kaula langit teh apa luasna ge wae sabaraha tikeun bumi langit jeung bumi teu nyukupan keur kaula la yasa'ani teu nyukupan keur kaula langit kaula bumi kaula tapi walakin wa wasa'ani qalbul mukmin tapi cukup keur kaula hatena jalma nu iman ka kaula hate nu mana nah hate nu ngapruk wae ingetanana hayah wae mikirkeun jaer hayah wae mikirkeun buraya nah hate nu langsung kadinya tenggelam gorikun pi bihari tauhidi anu teuleum dina lautan katauhidan kamaripatan ku kakuatan dikir ka Allah bikuati dikrillah ku kakuatan dikir eling ka Gusti Allah alhamdulillah tatkala dikir hamba dina hatena cika ulah nyukupan ieu mah hamba nya anjeun gekeng kabadian diabadikeun ku kaula dat nu maha abadi di surga sok sing abadi anjeun amin sok dina rahmat Allah dina rahmat kaula ku dikrullah lain berarti nyukupan seperti wadah baskom sanesnya bahasana logikana ieu mah kan bahasa-bahasa katauhidan jadi nyukupan teh penghormatan ti Allah ka jalmi nu eling ka Gusti itu cara Allah ngajungjung derajat jalma-jalma iman ka Allah mudah-mudahan hiji deui ieu ngan ulah diaku-aku awas lu diaku-aku jadi salah ibu jadi coplok ibu jadi salah bapak mana fadilah dikir teh pilih hoyong uningan ya kita menanya halaman 35 wa qalu sareng parantos ngadarau ulama-ulama ahli sufi ahli thariqah tikawit Syekh Junaidi Al-Baghdadi Syekh Sultan Aulia Syekh teras duh bika Syekh Ahmad Syaibul Wafat Tajulan kumaha bidauhna da kompak para ahli sufi inna dzikra mansurul wilayati sanyanyana dikir anu bener ngucapkeunana jeung ingetanana hirup qalbun jeung rasana itulah bahasa bebas namanya adi di dieu mah sanyanyana dikir ari dikir afdalul dikir naon ari kalimat dikir mah seueur ngan afdalul dikir naon afdalul dikri la ilaha eta kadinya we inna dzikra sanyanyana dikir mansurul wilayati eta teh bisluitna kawalian ibu mugi Allah ieu sadayana waliyin wa waliyatillah amin bapak-bapak waliyin wali-wali Allah ibu oge wa waliyatillah wali-wali Allah rijal-rijal Allah ngan ulah ngaku mesti diajar dikir kieu kuring mah wali Allah ilmu jadi disurahkan ku batur leres
Ngan ari karunia Allah mah mugi Allah tetap ieu pidauh para ulama sufi. Amin. Ngan ulah aku yo ayuhal ihwan innani anallah sanyanyana kaula teh nyaeta wali Allah misalnya innani ataupun ya ayuhal ihwan inni waliullah sanyana kaula waliullah. Ini hitatun animatul aliyah. Jadi jatuh lagi dari martabat yang tinggi kepada martabat yang rendah. Tidak boleh. Di aku tidak boleh karena sur Imam Ghazali dina kitab Ihya Ulumuddin dina kitab Ihya Ulumuddin jalma nu ngaku wali bari hakikat naman encan aya sifat kawalian berarti dikhawatirkan suul khotimah. Naudzubillahi min. Nah, tapi ciklah keterangan ieu inna dika mansurul wilayati. Sanyanya dikir teh nyaeta bisluitna sertifikatna kawalian. Allah bari ngahaturkeun mah tiasa wae kanu bodoh kanu pinter ka sasabae ge ngan ulah ari di aku padain akueun da eta mah karunia Allah lain kahebatan urang leres Pak. Jangankan kita baru belajar dikir, walaupun dikir kita udah ribuan tahun ratusan tahun tidak berhak mengaku kita sebagai wali. Tartos la ilaha geuning ieu disebutkeun ieu mah karunia ti Allah dihaturkeun diwartoskeun ku ulama sufi teh kasadayana muridin-muridan lain kedah ngangkeun bahwa kehebatanna dikrullah la ilaha illallah. Da dikir urang mah loba wae pacampur adut jeung kapentinganna nu lain-lain leres. Ada urang mah sadar dibahasakeun mah ilahi anta maksudi warido kamatlubi atini mahabbataka wa ma tapi geuningan nu pagesek patojaiyah tuluy parebut nu lain-lain. Jadi lain anta maksudi jadi nu ditujuna teh naon ieu kieu kamanakeun anta maksudina gitu. Tapi lamun dikir nu bener anta maksudina bakal bener. Amin. Warido kamatlubina bakal bener atini mahabbataka wa ma'rifataka tah nu kitu meureun mansurul wilayati teh mudah-mudahan kalau diaturkeun ka urang sadayana. Amin. Sabab naon cirina wali Allah teh nyaeta nu naon raufan satiron raufan hilim dedeuhan nyahan satiro nyumputkeun aib jelema nu kira-kira pibayu naon jeung kadang-kadang urang mah tong boro-boro eueuh aya aeban kita tanyakeun hayang wae apa rahasia batu leres tuluy yang beja-beja naon urusanana tuluy pulan jeung pulan teh keur ngariung padahal aya dulurna misal di Jakarta babarengan duaan da dibejakeun digosipkeun geuning cian teh paratos gaduh deui di palisan dibejakeun deui ka pamajikanana dibejakeun jadi we rame karton awas hati-hati lisan kita yang akan membawa bahaya fitnah, bahaya lain-lain. Jangankan tidak urusan orang lain, walaupun bener rek naon urang pipilueun. Leres Pak, da lain urusan urang. Ari urang mah lain urusan urang, urusan batur hayang wae milu, komentar, hayang rame gitu bisi. Insyaallah da kirim-kirot salamet tina eta. Amin. Salamet eta nya kade ulah gegeran, ulah sok rame-rame pipilueun komentar tentang orang lain. Nah, nu kitu teh kalah ti beubeut amalna teh. Nah, jadi nu kitu mah bertolak belakang sareng akhlak Allah, hakikatna akhlak Rasulullah syariatna. Kedah nama dalam dunia sufi mah takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlak Allah. Ari akhlak Allah naon? Ya satarul uyub. Dat anu nyumputkeun aib ari urang mah kalah ya idharul uyub. Hayo ngadohirkeun aib jelema, mudah-mudahan disalametkeun. Amin. Dikir nu tadi kangge ngontrol sadayana eta, mudah-mudahan sing janten akhlak. Amin. Naon margina kadang-kadang ku dikir kan jadi resep ke Allah, jadi mahabbah. Lamun geus mahabbah sehebat apapun dalam muka ibu sebenarnya iya kan terus dipasihan replon terus dipasihan bedak wardah wah luar biasa kan biasa mungkin 400.000 biasa mungkin 500.000 tatkala ada undangan adan Allahu Akbar ridho bergetar jiwa iya boleh ini semahal apapun silahkan
secantik apapun silakan, tapi datang tidak Allah panggilan ti Rasulullah hakikatna kedah mayun ka Allah yen itu teh anu maparin geulis teh anu maparin kasep teh anu maparin jag-jag teh maparin disirek sarolat da Allah memerintah salatna teh lain kepergian Allah kanya ka bapak ka ibu ka urang Allah merintah dikir teh lain kepentingan Allah da Allah mah teu penting ku makhluk kan ngaran lagi Allah mah Ghaniun anil alamin maha sugih ti sakabeh alam teu perlu ngan ieu mah Allah marentah dikir teh saking Rahman Rahimna Allah nyaahna Allah ka urang bisi hayang ka surga sok dikir ka Allah bisi hayang ka surga sok salat naribet ulah nyalahkeun Allah da Allah mah maha bageur manya ngan lamun kana neraka akibat teu salat akibat teu dikir ulah nyalahkeun di Allah da Allah mah tos nyaah kapungkurna oge kan tos marentah dina Quran karton. Jadi nu salama urang mudah-mudahan we urang akhirna dipasihan hidayah taufik sapapaosna ku Allah amin diresep ibadah cinta ka Allah la ilaha illallah eta bageur eta kadinyanya nah dina thariqah teh aya silsilah ti kawit hadirat Allah nu diangge tujuan kurang Allah masihkeun ka malaikat Jibril Allah masihkeun ka malaikat Jibril ka Rasulullah teras ka para sahabat teras dugi ka urang dugi ka Syekh Ahmad Syaikul Fatajul Arifin dugi ka urang eta teh musalsal dugi ka Rasulullah mangga eta lamun hadis mah naon sana kakiatan eta teh tiasa dipalsukeun mudah-mudahan diraksa tina pemalsuan amin bihaqqi la ilaha illallah eta sadayana teh nu janten wasilatum bainana wa bainallah perantaraan urang sareng Gusti eta para aulia Allah ti na nurna habibana wa nabiyana Muhammad mangga urang sholawat di ruang sulan tatacana tos sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam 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 kirang langkung hapunten kasuhun hatur nuhun kana berjamaah sasarangan sareng perhatosanana hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh protokol ping bindei sholawat Bani Hasyim